Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sugeng puji sinareng syukur sakasangakeun ka Gusti Anu Maha Suci, kalaya widi mantena urang tiasa riung mangpulung paamprok jongkok. Teu hilap sholawat miwah salam salawasna kasangakeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka para sahabatna, keluargana, dugi ka urang sadaya umatna, amin ya rabbal alamin. Sataasana haturkeun nuhun ka panata acara anu parantos masihan waktos sareng kasempatana ngadeg di ieu sempat sejang ngadugikeun diantara anu jejerna sumangat poe pahlawan. Hadirin sadaya anu dipika hormat, manusia zaman ayeuna sok hilap kanu jasa pahlawan. Padahal pahlawan zaman baheula sumangat pisan ngabela Indonesia. Contohna Jenderal Sudirman, Insinyur Soekarno, dan pahlawan-pahlawan lainnya. Alurang di dia sebagai generasi emas kudu nyontoh semangat para pahlawan, cinta tanah air, rela berkorban, ngahiji jang bangsa pikeun tujuan babarengan. Barudak zaman ayeuna mah sok ngabeda-bedakan babaturan, istilah nama circle-circlean. Padahal urang sadaya teh sarua bangsa Indonesia nu kudu ngahiji pikeun tanah air anu dipika cinta. Kukituna, hayu urang nuruskeun semangat para pahlawan. Cara rajin diajar, disiplin, silih hormat, jeung mikanyaah kanu tanah air. Sanajan urang di dieu perang jiga siga pahlawan baheula, tapi urang bisa jadi pahlawan ku prestasi jeung paripola anu hade. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa nyontoh semangat para pahlawan dina kahidupan sapopoe. Kirang langkungna hapunten hatur nuhun kana parhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.